Emak danget ieu kuring hayang ceurik nalahunan emak. Kulantaran salira abdi aya di dunia, emak anu jadi alasan kuring bisa hirup di alam dunia. 8 bulan anjeun berjuang naruhkeun nyawa pikeun ngalahirkeun kuring. Emak anu ngagedekeun, emak anu ngarawat kuring dugi ka ayeuna. Hampura kuring emak, rangkulan emak ngaleuwihi lembutna sutra. Pangkuan emak pangnyamanna saalam dunia. Seuri emak ngelehkeun endahna kembang sataman. Tapak sampean emak ngelehkeun jalan anu lempeng. Emak kanyaah jeung kaasih anjeun teh lain pupulasan, natrat panjang anu teu aya pegatna. Emak henteu pernah ngarasa capek, henteu pernah ngarasula. Emak anjeun anu ngadidik kuring nepi ka ngarti, mamatahan kuring nepi ka bisa. Doa anjeun marengan kuring nepi ka ayeuna. Emak anu paduli lamun kuring keur sedih, emak anu sok nalangsa mun kuring susah, emak anu salilana aya keur kahirupan kuring. Hampura emak, tingkah paripolah kuring anu sok nyieun emak ceurik, anu seuring nganyerikeun ku ucap jeung lampah anu kamalinaan. Hampura kuring emak. Emak kuring sadar sagala anu dilakukeun henteu sabanding jeung kanyaah emak. Kuring rumasa gede dosa teu bisa males kasayan emak. Nuhun pisan emak, anjeun geus ngaping ti leuleutik nepi ka ayeuna. Nuhun oge emak atos masihan kanyaah anu moal aya dina diri anu lain. Ya Allah, kuring ngadoa mudah-mudahan emak aya dina panangtayungan Allah salamina. Nuhun emak, pikeun sakabeh kaasih jeung kanyaah anu tos dipasihkeun ka kuring anu moal cukup digantian ku harta jeung banda.